Di sawang tiga anggang daun puspa sae pisan daun nu jadi hiasan ayana di patamanan daun puspa anu kuring dipilih barapeti daun nu jadi hiasan ayana di patamanan di heran ku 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 di sawarang ku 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 bang bang. Kuang-kuang ngalagetok pepeneuyan. Aya nini-nini urang cangkuang dibekok astagfirullahaladzim pepereudeuyan. Barudak. Balik barudak heula. Biasa pisan. Asa rupa-rupa ampun Gusti teuing. Ieu teh jadi badar manggu teh asa alah kumaha asa loba pisan kudu jeung hariring saga. Sukarela nyuhun nyiru bapa ere-ere dina eurik kudu bela kanu ngajuru bisi teu mere gumuri. Ijo-ijo daun rambutan nasi kering kolong jembatan tahu jodoh kaula bukan jengkepin asal sering kelihatan. Duh, nah, itu boga duit ieu mah. Urang jual wae teh mah teh ka wangko ah. Ya, ya ek payu nya kur 3 siki. Lah kumaha engke we. Oh iya ngan tiru kamari atuh. Anu kamari jelema lain. Heeh, wangko lah ayeuna mah. Oh. Jadi mana wangko nak? Wah di kebon aja gak nama. Banar ongko eta mah sok ka kebon ongko eta mah. Ongko. Pak, Pak. Aduh, naraon? Ah, biasa. Naon ieu? Ieu. Jual manggu. Wah, boga duit. Naon duit segala atuh bujangan-bujangan. Yang udut, waduh. Udut. Ah, mantap sok ulah diajar udut lagi. Ih, kecuali tikene diajar. Maknya ieu aduh sarua sarua we jeung terong peot saboboko atuh lumayan gahet-gaheteun. Ieu teh sapi sial wa ieu teh. Sapi sial. Kok iya, ieu teh si manis, si madu ieu teh. Asa alus keneh nu wah atuh tuh. Yeay, promosi. Wah, segede cilo rametuk. Geura ieu sona. Wah mah boga spesial langsung. Hor, hor. Ari silai. Nya sabaraha atuh ieu model kieu ngitungna uah. Ai ai. Ah, tempo. Sok nu mah spesial ieu cobaan. Malah ti leutik nanya ieu ti melak ieu tapi ka ayeuna buahan. Dicebor lagi ku gula. Cobaan sok ku si lain. Yeay, pahit. Wah maknya wat pahit tuh heuh Yeay. Ayo nu hiji deui pin bisi ngayap ieu mah ku digemu anu teh di ieu teh disemor teh ku ieu geuningan ku bibit gula. Bibit gula. Gula cobaan ku si lain kumaha. Sik. Ah, ieu teh. Wah, harjadol. Naon deui? Wah, kabina-bina keset ieu mah. Yeay, nah gagalnya. Ayo kumaha ieu teh wa nu urang ieu teh. Naon teh? Yuk. Oh, manggu ieu manggu. Ieu teh mang astagfirullah. Kira-kira sabaraha ieu teh? Bukan teuing aya model kieu mah bingung mana ieu teh can nyaho ieu ti ditu ti dieu na ieu ti mana ieu teh meunang manggu. Tadi ngalah ti babaturan. Oh, ti babaturan teh saha? Si Mesno. Oh, Mesno. Coba ku sila. Aturkeun. Jeung ieu teh mah ieu teh pang ngajual ieu teh kunaon kot ngajual nu kieu manguk kieu maneh. Hayang naon? Aduh. Itu duit, wah itu. Oh. Tur? Udut yang ngopi itu. Aduh, memang heuh memang teh mah di kitu mah nya perjalananana boleh-boleh sajalah gitu asal ulah ketika naon teh maling lah cek bahasa ieu nama cek bahasa ieu nama pek bae. Sok ieu teh paling-paling alah opat sih nya. Ah, iya aja wah. Hayang sabaraha atuh ieu teh kira-kira namane we kitu anu marulungna tadi da daripada maling mah kitu mending kene kitu we mulung teu naon-naonan. Anggar urang kudu berpikir ka ditu. Ah, sok we ieu mah sabarahaeun? Ih, ieu teh nya ngaregakeun. Kumaha ieu teh lamun ah paling ge 2000 lah. Manguk ieu 2000 perakeun rek kumaha da Teu tiasa leuwih ieu teh. Moal bisa atuh da mangu da ge mangu naon ieu mah tuh. Pan ai manguk ieu teh henteu bisa asup super. Henteu. Naha? Masih sumpah oge henteu ieu teh. Teu asup super. Henteu. Tah anu super mah seperti kitu pan eueuh geus tanya. Nah, ieu teh lamun gede mah asup gitu super. Mana ieu mah keun we da. Kau ka hiji maneh pan hayang udud nya. Nah, urang beuli atuh 2000-an ieu teh. Wah, Aduh. Gagal euy. Pan ieu teh langsung menitik tina pohon ieu teh, Wak. Nya. Seger jadi ieu teh. Henteu bisa seger tah. Ieu asupna kana naon nya lah lain super we lah kitu mah asup tah ieu. Teh getah di dieu. Jadi ah Buat remetnya kok ya duh. Pasti da atuh da ieu na lamun hayang mangu anu rada mahal seperti ieu tapi gede ieu mah naon atuh meunang ngulung madenya. Iya eta teh. Tah, kalau masalah seperti kieu asup super rada mahal. Wah, ieu mah ngan sakitueun we. We bari dot heuri dot. Sok we atuh daripada henteu. Oh, sok we engke da kudu ka imah heula da teu mawa duit atuh ieu na oge. Wana oge ieu nama. Lain atuh sugan ngajual naon we tongkot tong kieu-kieu teuing sugan mana teh diajar ku kuat-kuat henteu. Ah ya doma wa ieu. Doma. Oh, tah kajen ting doma ka uah mah yuk. Urang lilikan. Nah. Gitu. Ah ya itu. Gitu, kajen doma atawa embe naon we kitu aya maneh geus ngeri jeung mah diajar ku kuat-kuat gitu. Tah eta masing tepi ka meuli HP. Masalah mah di uah mah standar mah ulah ieu lupa-lupa ari ieu mah da hayang non harga standar anu mahal mah rudet malah uah teh ka uah anu kamari-mari pesenan-pesenan anu nelepon lah ka uah kamari gitu nya boro-boro di daerah urangnya di dalam urang dalam negeri keluarga bisa gitu asal manguna nu lah standar HD we lah tah seperti kieu teu loba anu kita. Heeh. Malah ka Swiss, tah teh Swiss anyar keneh. Swiss. Nya anu ieu teh anu nelpon nya kudu impor manggu. Tuluy ti Brazil. Brazil aya. Brazil teh ulah gagabah. Eta teh tah ti ieu malah lah dedeketan Cineam ge aya. Aya aya. Walah malah cek kayak kamari mah aya ti luar teh no. Sebut mah. Di daerah lain ti Brazil sagigir lain Amerika lain. Prancis. Tah, ti daerah Prancis, Swiss, tah. Daratang. Hayang diimpor nu kieu. Pan ayeuna mah kawan geus nyaho pan di daerah Batur mah dijualan obat ieu teh. Obat. Barang kan obat lain pangangguran aya mah geuningan gitu. Malah di dalam negeri ya urang kan pakai obat aya gitu. Sok we masalah mangu mah hayang hade harga mah asal manguna ulah nu kitu, ulah anu aya getahan kieu tah kudu nu lalmas. Moal mah ieu uang. Kagok. Soalnya kaditu ka dieu geuning bieu geus disebutan lah. Gitu. Itu sana jeung maneh tah. Ulah ti nu kieu wae nangan keur ududeun atawa keur meuli baju teh. Sok we sing tina. Doma. Doma misal. Tina kokorompong eta nu naon gitu. Teu eta nu gitu sok. Masa mal ieu. Moal haram lah lamun haram teh mah. Ngan cek uak mah mending keneh tanya daripada ikut domba nu bener. Ari iya Wak. Tah. Ari soal ieu mah kapan cek uak oge ngan hiji nu superna nya. Panu ieu mah kabeh oge BS teu. Tah. Geus ngan 2000-an. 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 Wayahna we. Mau tidak mau ari ieu mah da wah moal bisa diimpor. Boleh, Wak. Bangsa penyanyi-penyanyi oge sok paresen ieu tah Dewi Persik apa teu? Dewi Apa? Anu edih Wes. Nyata eta menang. Tuluy Oma Irama kungsi pesen di kabupaten di kieu teh naon teh eta teh manggu teh nya keur kana obah. Oma Irama nih. Deng ding ding. Deng ding ding. Deng ding ding geuningan teh eta. Geuningan mahal di nu lain mah, Wak. Yey, kapan cek uak oge super. Kapan ieu mah atuh BS tangan dua ieu. Ngan hiji ieu tah super. Tah payahna. Arek dijual gedean sakitu mah. Ah, sok we daripada henteu mah lah. Udut. 1000 sewa mah ieu. Oh, gitu. Kayaknya ya. Wow. Nanganan nangke mah nu balik. Duh, ari si Uwa kumaha nya. Kantunat ka Inggris, ka Prancis, ai ka urangan ngaduitan 2000.